banyak tak aya milik ti luhur sakarung kumaha kita teh nyari na picen lah urang malam balik nyeker ini beak ka senal maneh mah urang teh boga hiji-hijinan nya sing karunya ka urang atuh ieu teh dilalap teh dipais urang teh ya naon eta rek mayor nyeun sambal surawung besok tutup di reuas ngeunah hubungannya ngeunah mah teh kitu ge bantuan latong nyahek bantuan batu urang tak kasan tamualnya Ani apa kamu mencintai gue? Tidak. Ngaco. Oh, tidak. Kalau ajakan mayor kau ingin baik. Datang we. Tiga doma di daran ata-ata. Pan doma di angon kukuring di Paraban. Sing ini atau ini sing awas. Ngalangan wae dijalikeun. Ulah batu ngasurabung teh mah. Enggak apa sih lain mah di mana-mana ieu mah teh yang kitu we ieu mah. Kitu hayo ngabadia urang mah. Kumaha cenah urang nye soe kumaha pegat ye enggak urang pegat urang pegat ya urang pegat ye ya senal kumaha cenah urang pegat ye pegakeun cenah urang pegat urang ngelakeun meureun teh pangomekeun atuh urang pegat ye mah kitu urang teh bisa ada kumaha we ku urang teh jaya wae ka urang teh ye mah jayul wae ka urang teh ya. Tuh kudu lewe atuh nyai mesti ka budak leutik. Urang pegat. Meuli deui. Hidup itu jangan diambil susah, Nyai. Pegat. Oh, itu. Mung Omean atuh Nyai, olem di olem. Ada ka bengkel. Heeh, ka bengkel kayak Bengkel mana bengkelna? Dilas. Mane mah tuh udah ulin ka beak ka senal-senal kieu. Omean. Omean, mung apa omean? Iya, kusaha pegatna. Punya Ira nyalahkeun. Buka katinca kamari apa gata ayeuna. Kamari rumah saat tincak. Kan kelak urang menikah tincak mah ngejeput kieu urang teh. Iya, senal ka tincakna kamari. Pegata ayeuna. Nah, jadi da gara-gara kamar ketincak da kamari da tincak lagi mung. Eta make baju teh sing ngeucreug teh naon bayar untung panjang ieu. Udang sare urang teh yang rek mayor, dahar jeung sama Surawung. Meuni kitu aing mah Baju papaling kieu, aduh, teu asup ka dieu. teu balik. Ieu mah salah urang pegat kumahakeun, salah urang pegat Ieu kumaha atuh ieu ku dilaan heula. Ya ngewa. Salah urang pegat kumahakeun. Ieu salah urang pegat kumahakeun ye. Aku makan ieu kumahakeun ye. Amu kumahakeun tah. Kieu tah. Atuh kumahakeun. Kieu tah. Bae pang meulikeun nu atuh aturan mah, bae pang meulikeun nu Ieu tah, diusap, teh atuh diusap heula. Dijilat. Dibabuskeun ye. Ulah mah tukang ngasupkeun. Tukang naon atuh? Diasupan diasupan, heeh, asupan lah. Sok, hidup kieu patut sagala gimana mana meningkat ka ribu. Urang teh boga deui nya, urang senal teh urang teh hiji-hijina, urang teh coba karek sow nu kieu. Itu atuh pararana si ditu atuh aing mah ampun nya emang urang. Panas pinah di kieu ngomean senal sagala maneh mah. Pinah ka dieu panas. Mung yang senal omean. Heueuh dipangomekeun di dieu. Bae. Nya sok adat-adatan tuh siga doma tuh. Doma garing. Lah kitu teh sok merkedawang hayang di nu panas wae maneh mah. Hayang di nu panas wae. Tuh nya ai diuk sing eucreug. Iya nyongcong. Tong nyungcungna atuh bae lagi coba atuh. Satarek di dieu urang teh. Nyungcung hayang wae duk di mana cerekna. Urang pangomeankeun namun apa ngomeankeun. Kira urang moal. Nekat ka beak ka senal-senal maneh mah hasil acan. Senal geus beak hiji, sabaraha hiji senal? Nya dua we. Dua rampasan. Encan jadi hasil. Encan Karunya teuing. Nyata urang mah jadi artis, sek meuli senal sing loba. Bisa nyanyina. Nyanyi naon? Doma kuring di angon-angon ku maneh di Paraban ku maneh anak nage anu kuring. Ayo nu maraban maneh hayang jadi nu kuring. Ayo leungeun aku saha? Kuring. Gitu. Otak jadi artis urang mah ketek nyanyi sugan je menang duit teh urang teh hayang. Nyanyi Jayanti bisa. Jayanti
nyaitkeun janji pasini cinta lalakon duaan. Aku mau jadi artis. Oh, kitu leuy ya teh ngatuh coba. Ya aku mau jadi artis aja. Nyaitkeun cinta pageuh anu pageuh. Gitu pageuh. Saya nyanyi tenengan kenapa Aing kumaha nya urang mah bisa Tapi ulin aka senal-senal kieu atuh nyanyi meni urang mah bisa ulin Oh, meureunna. ulin wae sia ngurusan peju. Udah hayang ulin. Ulin wae. Ieu naon nih hideung ieu naon nih. Eta mah eta ulun meureunna. Ara ratel. Kumaha keur atuh aing teh meureun senal pegat meureun urang mah nganyuk-anyuk ka saha? Urang teh anyukeun ye. Anyuk ka mana? Kurang eueuh tuh geus tonghol tuh nyi tuh. Ngebetekeun. Lain mah. Geus tonghol nyai. Aing teh senal pegat ka mana nganyuk atuh kitu ka bawinda nganyuknya mere mah bawinda nganyuk. Mare mungkin jadi duit bayarnya. Ngomongkeun bawinda mah mau nganyuk teh. Nya ada jelema mah kabeh oge kitu sifat jelema kudu saling ngomongkeun atuh ngomong urang mah tara ngomongkeun urang mah urang masuk ka gorengkeun hungkul urang mah da tara ngomong tara goreng. Gorengkeun namanya. Kurang aja nganyuk tuh kayak bewinda kitu ka lamun geus jadi duit dibayar mun encan mah wayahna we berean heula nya. Itu tuh yang calengan. Liangna leutik teuing ye meureun nya eta aya ina gede teuing meureunan tuh. Nya mun liang gede ieu gede mah ke lombor. Ampun Gusti, nu agung kumaha atuh ieu teh cenah aduh. Ting ye urang kantongan. Geus ieu mah jeung paparuhan budak. Jeung paparuhan si Marcel mah jeung kantongan bisa ningan budak sok dibetot tinggalnya. Dikerjakan. Signya kantongan. Karek eta geus dibalik kasupkeunna. Ieu keur naon di sawah. Urang neangan teh maneh harese aing teh diomongkeun oge. Keur ngala surawung, nek ngamal surawung. Aing neangan di imah maneh ka mana jelema eueuh cik urang teh ieu teh meneh. Neangan sama iku aing dituturkeun ulah. Udah batur urang teh. Nah, urang nuturkeun sakulah. Tuh nyai dasar wa keneh keron tuh. Keneh koret tuh. Kurang gede nya kareta plastik nya kantong heula nya asup ka dinya. Betot we. Plastik oge geus asup komosi ieu na tah. Sok abuskeun tah, sok abuskeun. Lelepkeun. Sok. Abuskeun, lelepkeun, babaskeun. Tuh nya abus nya aya kantong mah. Kieu nyai aing. Nya. Urang mah bisa ulin ya esna pegat mah kumaha ampun ieu mah Gusti nu agung. Kantongan nu lesot nyai itu bisa geus nya itu. Tuh. Jadi kantongan geus bae. Be aya mun leungit tinggal dengan kantongan nah kantongan kitu pameureunan. Tuh kudu nganyuk lah geus. Oh, jadi mah jadi nganyuk teh nya. Aing mah ieu teh Gusti. Balik urang mah budak diceurik urang mah ka ditu. Bae urang mah Rek ngalah surawung, rek nyamar surawung. Urang mah enta tuh. Enggak urang nyamar surawung. Balik nam karunya teuing aing beaka senal-senal Gusti nu agung. Gusti nu agung. Ya Allah. Kalotornya ka sahabat teuningan tuh. Sok buru ah. Mawa naon nya balik atuh ayeuna teh sawah teh. Mawa nu aya tah arek dukut jarami resok burukeun.